orang dua nana ayeuna geus ngalobaan ngalobaan arana kana kabalat-balat di desa kadulur anu di lembur ulah kaget ulah heran ulah nanya ke jaluna bisa jadi masalah bisa jadi fitnah ulah ikut campur sabab domba-domba kuring domba-domba kuring di angon-angon ku kuring di paraban ku kuring anak nage anu kuring domba-domba kuring di angon-angon ku kuring di mandian ku kuring anak nage Hey.
maka dejan ulah kamalinaan jan lamun kerbobogohan bisi mata kapoekan. Coplok iman bobogohan ke dilarangan bobogohan ke dijaram tapi muna kamalinaan awas kade kena tilangan bobogohan pek teh kenya kade berang bade betinya tapi ulah kawas uci bisa-bisa masuk angin udar idar kasih Jadi pacarnya Ari, Mas Agus.
Ketua Kras, Mas Sirgebu, Mas Sirgebu, Bos Bilar, sana Bayu.